Selamat datang di Tatar Priangan. Saya, Akbar Mujahid, akan membawa Anda bertualang mencari brand-brand lokal Priangan yang potensial. Brand mampu mengubah persepsi produk atau jasa sehingga kita jatuh cinta kepadanya. Brand membawa sejuta makna segudang cerita. Brand gak melulu soal profit, tapi tentang bagaimana memberikan dampak baik bagi lingkungan sekitar. Di balik alamnya yang indah, Priangan memberi esensi semangat juang yang mendalam bagi para pengusahanya. Inilah esensi semangat brand lokal Tatar Priangan. Botekar, brand lokal kudu vokal. Baraya, sudah sampai kita di tempat yang jauh dari kebisingan kota. Tempat yang hijau, sunyi, suara gemericik air, suara embek, suara ayam, suara burung, pengganti suara knalpot dan klakson mobil yang bikin pusing kalau di kota. Bebas dari polusi. Dan katanya, di sebelah saya ada tanaman hidroponik yang bisa langsung dimakan dari sini nih langsung. Kayaknya kalau kita cobain oke nih. Ayo bogana gue nya. Orang cobaan. Ngeunah Geus digamenya can urang. Biar kita nggak penasaran dengan benteng farmhouse ini, mending kita temuin aja langsung pemilik dari benteng farmhouse. Ayo, come on! Kenal mana? Weh, cager, anjir, selila teh panggil ujuk mana boga anak buah MBKB ya. Iya weh. Ngopi ya? Ayo, gimana? Orang di itulah di kebon ya. Orang yang ngobrol-ngobrol ke selila, ucil. Sio mandian aing kerek datang disemprot. Yes, ngopi yuk. Yuk. Bro, geus sabar ali lah ya maneh. Nyen kieu. Aya meureun 4 tahun 5 tahunan mah. Ari mimitina kumaha langsung segede kieu apa kumaha? Henteu. Ieu butuh proses perjuangan nu panjang. Berat lah pokokna mah. Batur mah moal bisaeun lah. Sigana. Moal kuat teh. Terus mulaina dari apa sih sampai bisa sebesar ini? Selama proses 5 tahun. Awalnya mah kan sepetak didinya hungkul. Cuman kan nya respon alusnya terus berkembang gitu. Jadi itu langsung segede kieu. Berarti bertahap. Sepetak. Terus gagal teh sih? Pernah gagal. Berarti kegagalan eta teu ngajieun maneh putus harapan ya. Teu ngajieun era oge. Justru eta nu matak beuki semangat. Justru kegagalan itu yang membuat maneh bisa memperbaiki kesalahan-kesalahan itu. Iya. Naon sih nu ngajadikeun maneh yakin tinu kegagalan eta terus bisa bertahan nepi ka 5 tahun? Naon nu ngajieun yakin eta? Sabenerna nu matak jadi yakin teh justru karena hinaan orang. Hinaan orang? Kenapa hinaan orang bisa bikin nyepelekeun naon sih di dieu gitu. Naon sih di kampung? Naon sih nyeun kieu? Naon sih kudu aya modern atuh cenah naon ngebon. Naon ngurus domba gitu. Tapi justru itu ngajieun mana motivasi. Justru hayang ngabuktikeun. Oh.
Jadi pengen membuktikan bahwa semua statement orang itu salah. Iya. Dan inilah bukti dari cacian dan hinaan orang-orang selama ini. Nah, Dibuktikan dengan sebuah karya. saya tak bisa. Keren maneh anjir. Iya sabar luas tanah le. Itu pernah ngukur aing. Ukur atuh anjir. Ikut kalegagi mana anjir. Ya lumayan lah. Iya domana halus sih lah leutik ieu le. Heeh. Iya domana sih? Kita kambing kacang, Kambing kacang. kambing gunung. Kambing Ieu gunung. Kambing nu geus mulai langka di urang. Oh. Ieu nu kudu dilestarikeun ku urang. Apa keistimewaan si kambing gunung sehingga bisa mana tertarik gitunya ke mawa eta ka Ieu kambing asli Indonesia. Kambing asli Indonesia. Ya. Biasanya orang kan bangga ku produk Luarnya kambing impornya. ya kambing impor. Itu kualitas halus, tapi kambing kacang justru lebih halus. Cek saya gitu karena jarang oge ayeuna. Geus mulai hampir punah lah. Hampir punah. Iya kan di perkampungan lainnya. Tanggapan masyarakat kumaha kan aya kafe di tengah pemukiman penduduk gitu. Masyarakat awalnya mah teu peduli lah. Peduli. Naon sih gitu. Nyieun kikieuan pas geus berjalan beuki rame. Ya akhirnya warga sekitar gen ngerespon positif lah. Tah, bro, ngopina di dia we. Bener, iya ngeunaheun ya. Iyuh. Ah, iya bener ya. Mal dibere aja gitu. Dahar enggeus, ayeuna tinggal ngopi. Tapi orang boga pertanyaan kieu le. Naon tah? Maneh teh kan sagala aya. Motor antik, barang-barang antik, perkebunan, peternakan, embe, ayam, jual kopi, ada makanan juga. Jualan naon sih maneh sebenarnya? Jadi sebenarnya orang ngajual naon anu aya di lembur. Rumah sahirup di kampung, duit teu boga, lamun orang kahayang nya bakal kitu-kitu wae. Makana naon nu aya di lembur nya dimanfaatkeun. Udah tempat ieu kan tadina tempat teu kaurus, taneuh teu manfaat. Daripada teu produktif ya akhirnya minta izin ke warga sekitar kumaha lamun tanah ieu dipake gitu digunakan anu lebih manfaat bisa ngahasilkeun akhirnya setuju nya Berarti si pemanfaatan tanah itu kerjasama jeung warga gitu. jeung warga. Berarti gotong royong lahnya ngamanfaatkeun lahan tidak produktif menjadi lahan produktif. Nah. Karena iya kan masuk gangnya pinggir sungai gitu ya. Secara tingkat kegemburan tanahnya beren kan kurang halusnya ke pertanian. Sementara kan ditinggali di dia loba tangka sampe gitu. Nah, kumana dijadikan hal anu lebih produktif daripada sampe gitu. Nah eta justru nu matak jadi tantangan ke urang. Di dieu teu cocok yang berkebunan. Justru pas urang ngamimitian kekebunan ge warga dia teh nanaonan gitu. Dagis pugu di dia mah butut hasilnya mata ku urang teu diurus ge matak diantep ge cek saha da lamun aya usaha mah pasti bisa makanya ku urang kumacarana bisa subur tanah di dieu nu tadina teu subur nya eta make kotoran kambing maka muncullah si peternakan eta ya. Keur
ngajieun supaya si kotoran kambing ieu bisa jadi Manfaat, pupuk, oke, manfaat, iya. bisa menggemburkan tanah. Nah terus masalah ayeuna aya tetangkalan, aya barang-barang antik, eta barang-barang antik ijinya, barang-barang antik nu aya di dieu, eta barang nu aya we nu di ieu mah. Dan jadi ngahajakeun meuli gitu. Teu nu aya nu di dulu, di tetangga, di saha. Ini dimanfaatkeun nu aya we, masalah pantes teu pantes kan biarkan orang lain menilai, da baturna teu apaleun. Kumaha? Cuman ditempatkeun sehingga katingali boga estetika. Tah gitu. Eta kan seni nu teu bisa dibeli ke batur nya. Eta. Batur boga barang butut tapi teu teu bisa nempatkeun kan jadi butut Tah, kata gitu. Tapi lamun ditempatkeun halus ieu jadi barang antik. Eta lah nu orang kudu berpikir kumaha pantes dipapantes gitu. Jadi lamun orang nempo aksesoris siga meja gitunya, itu kan barang-barang jadul. Jadi sebenarnya mah karena teu boga duit ya. Teu boga duit. Dah hayang makan orang yang halus siga kape batur nih di Aya mah kota. modern halus karena teu boga duit, ayeuna ngamanfaatkeun barang-barang nu cek batur teu kapake. Tah gitu. Kumane diolah deui sehingga ditempatkeun boga nilai estetik sehingga katempo halus. Nah, naon sih nu menantang tinu meyakinkan masyarakat supaya masyarakat mulai beralih ke hidroponik dengan keterbatasan lahan ya. Kumaha cara mana ngayakinkeun masyarakat eta? Ngayakinkeunna hiji-hijina ieu teh dibuktikan ku sorangan. Tetap ya jadi Da figur ketika geus rame, ketika menghasilkan batur ge narurutan harayangeun. Ngan batur mah mung kegala. Ayo orang mah siap jeung resiko kegagalan oge gitu. Makana henteu waktu nu singkat orang bisa ngajieun juga ieu. Nah, waktu yang tidak singkat itu kan 5 tahun ya. Dimulai dari sepetak tanah gitu, terus berbagai macam kegagalan, ternak yang banyak yang mati dan lain sebagainya. Kumaha cara maneh mempertahankan keyakinan eta sehingga maneh bisa memperbaiki kualitas produk eta le. Masalah kualitas produk eta mah ku berjalanna waktu ketika jelema datang nah ieu mah butut kieu akhirnya orang mikir nya butut kumaha carana meh alus cari referensi lah baca buku naon ningalina Google na YouTube gitu segala cara dilakukan termasuk mun tatanyakan geus lebih berpengalaman. Berarti maneh percaya dengan istilah quality is the key to enter the market. Kualitas adalah kunci pintu masuk supaya produk kita diterima oleh pasar. Salah satunya eta lah. Jadi sebetulnya lamun orang yang diterima ku pasar, ya buktikan kalau produk kita bagus. Ya. Dan hiji anu jadi catatan orang ngerasa bahwa sesuatu anu berbeda dan pertama. Oke. Eta nu paling penting. Berarti sebenarnya segmen utama, target utama mana adalah budak leutik. Sehingga bisa nggak berjalan waktu. berjalannya waktu. Akhirnya mana menemukan market anu lebih spesifik keur diolah gitu ya. Karena dengan anak kecil sehingga banyak orang tua yang datang ke sini atau kebalik orang tua yang melihat ternyata ini asik nih kalau bawa anak, akhirnya bawa anaknya ke sini. Dengan perspektif itulah maka maneh ngajieun si pertanian ejek peternakan anu menarik sehingga budak bisa berinteraksinya. Hidroponik kan meureun bersihnya budak ketika cacabakan teu kotor teuing lah nya. Gitu. Terus misalkan kadang isengnya budak mah tiba-tiba ngadahar jika urang aman gitu jadi jadi aya racun dari pestisida. Terus manehna ge bisa meureun boga experience nya mere dahar sasatoan nya mere dahar embe kumaha. Jadi metesieun gitu. Metesieun nya kadang kan loba budak anu trauma nya sieun ku embe sieun ku ucing karena teu wawu. Nah di dia meren mana mencoba memperkenalkan itu sehingga anak-anak kecil ini mulai akrab dengan pertanian dan ternak. Mungkin dengan cara siga kieu nya loba barudak ya anu bisa kahareupna teh boga cita-cita jadi petani. Mungkin nah eta kan orang yang saeutik rada prihatin lah dengan pertanian peternakan ayeuna nu henteu bergengsi gitu anu henteu jadi minat. Wah ya jelema nu cita-cita yang jadi petani. Karena kan sorry itu sayanya image petani itu kan kurang gitu ya. Sehingga ketika orang bisa menyampaikan atau memperbaiki image petani, peternak ke generasi berikutnya dengan kemasan yang lebih keren, mun cek urang eta bisa jadi impian profesinya. Jadi buktikan gitu ya.
Mah yang jadi petani kan edan ya. Indonesia di 20 tahun ke hareup kalau mun urang bisa kompak ngajieun brand petani atau peternak itu halus, itu bisa jadi salah satu tujuan profit. Iya dibuktikan ke orang. Jadi kumaha carana beternak bertani itu mengasihkan gitu. Itu sesuatu anu kotor, anu henteu menjanjikan. Dan iya menjanjikan. Orang buktinya hirup 5 tahun dan terus berkembang. Hiji deui nu ngajieun urang masih penasaran. Sacan aing balik jeung nyobaan susu kambing. Ieu aing saumur hirup ieu kakarek ieu urang ngasaan susu kambing. Tapi sacan urang nginum susu kambing yang bikin penasaran. Pertanyaan anu nyieun urang penasaran adalah kumaha sih cara Benteng Farmhouse agar bisa selalu diingat oleh konsumennya, selalu mendapatkan tempat di hati konsumen. Naon kumaneh dilakukan? Cara nu ku urang sok dilakukeun nyaeta terus inovasi ku cara, warna jeung tampilan nu berbeda cinu lain. Berarti selalu membuat inovasi supaya bisa selalu tampil beda. Ayeuna aing coba tadi susu. Nu paling penting dina susu kambing rasakeun manfaat khasiatna sehari ke depan. Sehari ke depan. Berarti efek jangka panjang. Kumaha carana jeung nikmatna minum susu gigireun balong di baturan sora hayam. Cuman ada di Benteng Farmhouse. Lek, urang pamit heula karena urang kudu indit deui neangan brand-brand lokal priangan lu potensial lu bisa diajak ngobrol ku urang sehingga bisa mere inspirasi ke babaturan urang kabeh. Eta di Oke, lek aja urang pamit heula. Oke, sehat selalu. Benteng Farmhouse sudah mengajarkan kita tentang bagaimana bisa bertahan dalam mencapai impiannya. Mengubah hal-hal negatif, komplain, hinaan, cacian, menjadi inovasi produk berkelanjutan sehingga Benteng Farmhouse bisa melakukan inovasi-inovasi produk sampai bisa relevan dengan keinginan dari konsumennya. Kita juga belajar untuk tidak takut menjadi beda. Karena sesungguhnya yang berbeda adalah yang paling mudah untuk diingat. Dan Benteng Farmhouse memberikan gambaran tentang bagaimana memaksimalkan sumber daya internal sehingga menjadi kekuatan dan keunikan untuk bekal pertarungan di kompetisi pasar. Jangan malu untuk berkarya walaupun tinggal di desa. Teruslah bergerak dan berdampak. Brand lokal, kudu vokal.